Mitrati wa bi ahli badamu takidi minum usara wa minum duriju bidamin makanah gajazai nasatu lakum antukrifuni bisuin fidawi rahimi hari ini derawak itu nyawapan buah kore banyak hasil nyawakan derawak itu derawak tepelor mun perang tajeng Belanda ngalah derawak kurang. Jadi dereden. Ieu mah gua harus, tapi urang ngaka tembak atuh bae. Atuh sapir derewak atuh. Tapi lamun dibacaan heula kurang la ilaha illallahul azimul halim la ilaha illallah rabbul arsyil azim la ilaha illallah rabbus samawati wal ardi wa rabbul arsyil karim. Ya fatahu ya fatahu ya fatahu ya fatahu ya fatah. Fuh. Balangkeun kurang. Untuk ngejegur itu. Atau babacaan, babacaan. Derewak, derewak. Emang kalau gitu, atau babacaan itu kuasa hula. Itu beda, babacaan lu kuasa jeung itu kuasa. Kok bisa beda sih? Iya, patehah baca kulit lo kuasa. Jeung itu ikhlas. Bacakan pateh aku nosok puasa jeng nu ikhlas atawa tekudu puasa ngan ikhlas atau beda bacakan kunu te ikhlas pateh ngeri betul meta cari kanu te ikhlas bacaan pateh bila perlu pateh cara muamar bismillahirrahmanirrahim ngaji tiris makos kia bacakan fuh ilogan kanu ngeri betul pang bacakan fatihah kunu ikhlas nges temaksud kabeteng temaksud ka irung temaksud kamu pokoknya nama sehat kan inum sehat kok kubahasi kiai resep nak mun hayangnya oh ente setik dibuka urang lamun irung urang ngambe sesengitan irung urang ye, sesengitan zahir. Saya memakai minyaknya, saya memakai minyak, saya memakai minyak. Oh iya, iya orang memakai minyak kambe taku irung urang. Itu kene nu bau. Saya, rada lain deh, rada lain deh. Iya, oh iya. Jadi urang teh sakapeung waktu mah jadi pelacak orang, pelacak orang. Ah. Eta irung kuari bagian batin malaikat malaikat teh ku Gusti Allah ditugaskan supaya ngahadaman jelema anu maca Quran maca solawat zikir jeung babacaan-babacaan malaikat turun malaikat sayarin ngaran artinya nu terus bae leumpang ditugaskan ku Gusti Allah tah mun pengajian-pengajian ke malaikat hadir ngabejaan ke para malaikat kadieu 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 aya nu ngaji di dieu kadieu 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 ditambai ku nyana karumpul jeung mantak ieu nu hadir teh lain jelema kabeh ih sia mah kumas aing keur carita sia mah wae lain jelema kabeh. Aya nu malaikat ge. Cak malaikat ulah ka dieu. Ulah ka dieu ngaji mah ngaji tapi ulah. Ulah, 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 ulah. Tuh. Kan bisa gitu. Satu sisi malaikat nu ieu mah tadi ka dieu ka dieu ka dieu ka dieu. Nu aya deui pangajar ulah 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 ulah. Asal malaikat ka dieu ka malaikat. Engke ge jelema dititahan ku malaikat daratang. Lamun cak malaikat ulah ditahan malaikat corengan ngaralan kamari ulah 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 padahal ngaji kitab lah eta kene tapi diulah ku malaikat geus asal malaikat na ngaulah ka para malaikat jelema teu ditoel ku malaikat teu darat kok bisa kitu sih kiai oh malaikat teh ngambe ketika orang zikir
Jibril, la ilaha illallah. Kadeleukan ku malaikat la ilaha illallah urang kaluar. Lamun henteu make bahasa, urang cicing bae perem urang, tapi hate urang la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha hate. Malaikat ngambeun ka awak urang. Seungit. Diambeun ku nya. Seungit ye, seungit. Teu nyaon nya keur maca naon urangan seungit. Mentak teu dicatet ku malaikat sebab teu kadenge. Malaikat mah nyatet teu kadenge. Mayal fi zumin qolin ila ladai raqibun atid. Nu kadenge dicatet. Oh, sieu maca la ilaha illallah catet. Tapi lamun urang ngapeureum teu nyatet. Mentak zikir kopi mah nu nyahongan Allah. Ngan malaikat ngambe. Seungit ye awak ye. Seungit ye. Seungit cakna ye. Ngagerokeun malaikat kadenge-kadenge. Ieu teu kadenge, teu kadeuleu babacana tapi seungit. Coba. Ya. Coba. Ieu seungit karumpul malaikat. Ngagulung di dinya. Mentak sih ada orang mun zikir-zikir sorangan aya gedebug. Ulah bentar ulah. Sing ade. Nu paek tadi teh. Seungit. Ngaji kitu keneh. Kadi. Cek malaikat kadi jutaan malaikat hadir. Taruru. Hadir. Sayarin malaikat sayarin. Bener seungit. Tak ketika urang zikir. Haji Pudoli misalnya ye, mingkin tahlilnya na. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Cek malaikat bau. Ulah kali ulah. Lah ini bau cek kira cek malaikat. Jangan bau apa pula. Oh, hate. La ilaha illallah na eta. Dicatat kunyana ngan strip bau. Eh stripan. Kuna letak teikhlas hati na. Jadi hayang cau ambon, bau ka ambon kujana. Taik ngaji ge kitu kere, ngaji. Cek malaikat seungit kadie. Oh jaheuh, oh ka hayang nanaon nya nama hiji, Allah. Tapi lamun ngaji di masjid kudu bau. Kunaon? Hayang amplop. Bau kan? Cek malaikat. Ka masyarakat teh ulah toelan ulah geuna ngaji. Bau. Aing ge hampir utah. Aing bener alagaan, bener sieun. Ieu sia tolol. Aing ngaji koski, ngaji batin ngaranna. Oh, baueun malaikat. Mantak, geus. Aya deui masuk. Cek malaikat teh keur tadi nya. Iye keur aya nu zikir. Seungit bau. Bentek. Geus aing mah kadinya lah cek malaikat boal. Tah geus tungguan we di dinya. Bentek. Nah, kuari maca Fatihah. Tu tadi teh tunut ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Bayang ini cager aing dibere kudang. Sugan bae meureun 1 juta bae meureun dibere gasugi. Sugoi dan maghdubi alaihim maladdon. Inum geuninya mudah-mudahan ya. Aduh. Sinum. Kumaha rasana? Tambah nyeri. Aing nu ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Inum geuni. Kumaha mangkarasan? Alhamdulillah rada hampa. Inum deui. Alhamdulillah rada hampa. Kok bisa beda? Apan tadi malaikat ngilu. Aino tadi mah pan caina cai tiis meureun di sumur. Nyari bae jadi mah jelema jadi beuteung kan. Dibere cai sumur atuh pae. Pae atuh jelema minimal nyeulengit tatambah. Tapi cai sumur aja dibacaan Fatihah kun ikhlas pan aya malaikatan milu kadinya. Malaikat ditiupkan milu ka jero. Terus diinum ke malaikat asup ka jero. Cek malaikat nu mana nu nyerina sih. Oh iya cek malaikat ye dipaut ku nyana. Gegeran bae. Mana wae se ngising. Tadi dipaut ku malaikat eta. Sia kudu dijabarkeun bae heran ieu mah. Eker cerita-cerita batin di bahasa urangkeun supaya paham.
Geus malaikat teh diinstruksikeun ku Gusti Allah titah ngadatangan nu ngaji, nu zikir, nu tasbih, nu tahlil nyana ngabejaan ka para babaturanna. Ketika ikhlas kaambeuna seungit, ketika teu ikhlas kaambeuna bau. Mentak tetep bae masyarakat teh bumbung-bumbung bau, malaikat nage bau. Ikhlas geus coba ge. Nah, urang wirid dan selawat. Allahumma sholli sholatan kamilan wa sallim sholatan dan alu ye loko do do bare juga loko ramah do ka malaikatan aya aya nu babacaan bau datang malaikat nu saya bau tan bau emang naonnya hayang warungna maju bau jasa ye bau langsung Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad la ya'nat ala al-wujuh wa khashyat ala al-qurban tusalli wa tusallim ala sayyidina Muhammadin bihajati. Oh itu mah shalawat lain sembarangan teh shalawat. Waduh. Oh eta mah lamun dibaca. Oh shalawat eta mah muharram. Eta mah ijazahna ge teu meunang ditulis shalawat eta mah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin ala al-wujuh wa khashyat ala al-qurban tusalli wa tusallim ala sayyidina Muhammadin bihajati. Eta mah mantep ka dieu ka ditu teh mah. Jotosan ge mun maca shalawat eta beda. Beda jotosan. Ha. Dikitu geus teh pantana bersolawat tah. Ya, supaya nempel di malaikat ka dieu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin ala al-wujuh wa khashyat ala al-qurban. Tinjukeun ku urang, atuh sapira tanaga ieu tapi aya malaikatan. Ngejengkang jelema ka dieu. Eta malaikatna nempel di dieu. Urang wirid. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin ala al-wujuh wa khashyat ala al-qurban. Cak malaikat. Bau, bau, emang udah aneh, pelek, pake ngawirin itil, atuh bauan, atuh salawatna bau, pake ngawirin barang bau, atuh bau, cek malaikat gideg, ah, sudah kuat cek kanan, aduh, ya gaji aing usim tiis kos kieu. Ya carita batin teh kos kitu. Mentak lelembutan kan aya di urang. Cek ahli tarikoh mah ngan bahasana tinggi ting mun tarikoh mah. Latifatul qalbi latifatul ruh latifatul sir. Eta teh lelembutan. Malaikat ngambe ka lelembutan urang. Tuh, lu bata ahli Allah mah makin yakin. Sebab no, lelembutan anak malaikat bagi ngambil atau kamu Allah. Malaikat baru ditugaskan kita mendampinginya nate yang ngesungitin. Ngambil lelembutan orang. Lantaran dipaksa tadi nama embung orang zikir. La ilah illallah embung. Kebelah dia nama jadi daik. Kebelah dia nama jadi nikmat. Ngeunaheun malaikat seungit seungiteun cak malaikat seungit amat ieu malaikat teh seungit ngambe urang aya la ilaha illallah aya shalawatan ikhlas ka Gusti Allah makin ikhlas makin seungit malaikat bae ngambe seungit cak nyana lelembutan urang kaambe ku malaikat lelembutan urang kumaha ku Allah nu nyieunna. Maka kurang ahli lelembutan itu ge ahli lelembutan lelembutan urang jeung lelembutan urang jeung itu ngadu nyaweun nyana cie aya waliullah kie beker cicing bae jelema di jalan ndeuk ka nyana saenggeus ndeuk ka nyana datang di jalan teh ya dipanci-panci duit teh ye aing boga duit 1 juta jeung kiai 500 nu 500 deui ieu teh dek dibeulikeun 200 ka jeruk nu 300 deui bisa aya fakir miskin menta-menta dek dibikeun ah jadi 1 juta kabehna datang assalamualaikum waalaikumsalam nu 300 sing ade besi poho cak kiai teh nya ngeunteun ka panggih jeung fakir miskin da yeung ke ka pang mus aya mun aya fakir miskin ulah datang ka dibikeun nya kaget teh jibat nyaweun. Kau bisa lelembutan anak neropong, lelembutan kiai teh nunggu jadi wali neropong. Oh, nu 500 jang kiai, nu 200 melir juruk asum-asum ge,
nutiru ratus jang pake misin di amanatan tah ku kiai nu lelembutan anak nges tajem supaya naon sebab eta lamun kabawa ka imah de poho kabawa ka imah de nutiru ratus jang jajang pake miskin teh asa poe dua poe ngendek eta kapan jadi kalah jengking bakal urang mah teu nyaho hakikatna jadi kalajengking sebab naon geus lain urang geus diniatan jang pakir miskin diendekeun di imah urang sarua jeung kalajengking aya di imah urang mantak kiai eta ngabejaan sia de nu 300 bisa pakir miskin segera segera ta eta teh nyana teh ngabejaan beusi kabawa ka imah duit-duit keneh ngan kulantaran geus dipikeun di hate teh geus dipikeun berarti geus lain nu nyana dibawa ka imah jadi kalajengking. Nah, pohon dipake meli lauk, dipake meli beas, dahar bareng jeung pamajikan, jeung anak kan jadi kalajengking tah. Dijeros, cak anakna bae nyari beuteung. Kunaon teh sia? Tos ngadahar lauk eta jeluk eta mah jeluk teri. Abana ka jero abah geura da karasa teri. Cek manang ajungkel dong. Oh! Kurang anjir beuteung geus ngadahar lauk urangnya, ngadahar naon urangnya? Atuh kala jengking pan tadi nyakip di jero. Tuh. Teu nyaho ta urang teh kana hakikat-hakikat kos kitu tandu mantak jeung ahli Allah. Maka teh bang, barangnya na bebeja deui ka kiai nu tadi. Assalamualaikum. Sama kurang nih minta cai. Kunaon tuh nyari ribeuteun. Atuh nu 300 teh. Endahan dipake meuli japuk ku sia. Kala jengking eta. Lelembutan teh main tuh. Dak be. Urang keur dieu bae lelembutan urang mah neuleuh jahe. Tring. Jahe ge tring. Tah lelembutan mah entah mah lain lembutan goblok tah mah. Tah eta mah lain lelembutan tah mah nafsu. Beda lelembutan jeung nafsu. Tuh, cung baguna putihnya budak kurang mana nya. Lelembutan main ye. Lain lelembutan bego tah mah sia mah. Dubogo bae burung. Lampung bangunna ye. Beda kulitna putih. Bener. Marah tuh bener tuh nyana. Gede adat Lampung tuh lain lelembutan nafsu beda ke lelembutan jeung nafsu tah lelembutan urang ka ambeu ku malaikat sengit tah supaya urang sengit ikhlaskeun ge asal geus ka ambeu ku malaikat sengit bae aduh geus malaikat nu sajeun kade sengit ye sengit dari uk jadi dirinya dari uk dari yuk nyana dirinya nu ngaji na baksa 20 nu hadir malaikat jutaan engke malaikat nitahan ngaji ngaji noelan emang kitu ditugaskan ku Gusti Allah tuh mantak teh sambarangan tata dina aya 300an di masjid teh kuari ka Golkar nya cek malaikat jadi bentaknya kamari mah seungit malaikat jeung malaikat ngobrol barang aya pohon beringin jadi kieu cek ini. Aduh, cak malaikat jadi kieu. Ah, bentak cak kieu bentak. Nah, jelemat geus bau-bau ulah ka dari bau-bau. Di toilet kumaha? Dijagaan ku malaikat ge. Nu endek ge kadinya nu endek ge dipenggolkeun ka warung. Ku malaikat dipenggolkeun ngopi bae di warung nyonyo. Emang geus aja. Heh, aing geus ngaji ngopi cak kieu di dieu. Nang malaikat mengkolkeun. Sabab bau cak malaikat daripada sia kabauan. Engkena sia diajakan ka Golkar bau sia eta. Tah eta keur carita dijabarkeun tah kos kitu tah. Tuh. Ieu ngaji mah rusak jadi ka dieu nya. Nang Allah. Urang lamun geus nempo ka dieu nya ngeri. Ngeri. Atuh salat urang mah bentek bareng salat. Malaikat salat mah salat teh budak bau babacaanana. Tah dibadak lamun urang deuk salat. Di jero huntu urang aya ceuhil malaikat embungeun. Mentak Kangjeng Nabi nyunahkeun ge coba ge difatul muin di unggal kitab sunah urang teh nyeuhil. Sebab naon? Nu mentak Kangjeng Nabi nyunahkeun eta teh aya rahasiahan, aya malaikat anu cicingna di dieu dibaham. Paranti mun urang maca nyana anu ngajelaskeun, dulur sok malaikat teh, wahai para malaikat, ieu babacaan seungit ye. Eta lamun eueuh ceuhilan. Lamun aya ceuhilan cangkana, naon eta? Euy, mung malaikat ge. Sebab malaikat kan tilak dahar malaikat mah. Geus neuleuh ceuhil teh gilaeun nya na. Ieu teh naon cangkana?
Nisnya itu daikin kadinya. Ditanya, apa sih itu kadinya? Ayah cehil. Mantak malaikatnya sebernama sianin ku cehil. Cehil tetes sih. Ada tak, mantak urang sunah naon karangarana. Naon karangarana. Lain nyusur helanan, tak tadi nyuhil sunah selilit ngarana. Ya sunah nyusur nambah kasunahan. Abi bersih, malaikat senang. Dan mantek ente lamun dek kitu salat sing hade dek wiridan ge dek wiridan cehil atuh rusak nyata sada har jengkol nya didinya aya deh. Oh cek malaikat wow wow babatur ada kakak edok ayo jengkol ngamuk. Itulah cerita ngaji batin. Lain sama malaikat-malaikat nanu cicing di urang, lain hadam-hadam babacaan nu cicing di urang. Nuantak hubiba ilaya min dunyakum salasun. Dipake keresep di dunia anjen tilu cakang yang nabi. Hiji at-tatur. Minyak sengit. Eta teh maksud kanjeng nabi awak urang sengitan ulaya kokotor-kokotor abeh malaikat datang ka urang nyatu antara sesengitan zohir urang jeung sesengitan batin urang. Wasiwak jeung nyiwak nu katilu wanisa lantaran ngabungahkeun hate. Urang boga pamajikan teh kan terhibur ku pamajikan. Bright hate teh senang. Geus lamun hate senang urang maca zikirna, maca shalawat teh kan ikhlas. Eta kan bantuan pamajikan urang. Coba lamun pamajikan urang manyun bae. Urang maca shalawat teh lain inget ka kanjeng Nabi kan. Allahumma sholli sholatan tutut gede. Sholli sholatan kamilah tawasial teh pamajikan goblok geus. Ya, cak malaikat bareng kiamat tapi sholawat mah sholawat katutut-tutut di bawah manyun nya kos tutut bae. Keur mah beungeut na tutut bareng teh. Aju bae ngamuk geus. Ah, cak malaikat teu beres ieu bae. Oh, etalah seetik nyentil urusan batin kos kitu mentek tiup. Fuh, atuh aya malaikatan nempel di dinya. Tiup kunu sok main gaplek. Fuh, jurig kayak di dinya. Ye, urasa marah. Tuh, atak nih, lain za tiup-tiup na.